Bismillahirrahmanirrahim. Masih keneh nyaritakeun tentang diat lalakonna pohara pisan panjangna bari jeung geus teu kalaku lantaran nagarana geus eueuh nagara khalifah. Di zaman kangjeng sahabat tabi'in masih eksis tepikeun ka atsba tabi'in. Beladinya mulai goyang deui lantaran Yahudi jeung Nasrani terus-terusan berjibaku. Mulai rada geser saeutik hampir terus ka dieuna eleh Islam bangkit deui setelah 500 tahun di zaman Raden Patah. Sadunia Islam eksis kembali, kabeh make aturan Islam termasuk di negeri tercinta Indonesia. Kerajaan-kerajaan zaman harita tunduk ke peraturan-peraturan para aulia-aulia Allah. Telilah hanya 100 tahun, 1 abad kurang lebih. Terus Nasrani nyerang deui, budaya-budaya Nasrani Yahudi dikembangkan deui di dunia. Terus kabelah dieuna Islam makin terpojok terus terpojok. Terakhir Khalifah Utsmaniyah Turki langsung gugur di harita can aya muncul deui pemimpin Islam secara kafah. Terus saya jadi gayung nakomo ayo nama tuh pohara jasa pertahanan Nasrani pohar nyana berbagai sektor nyerang ka urang geus puguh urusan politik geus puguh perekonomian nyana nu menguasai sampai di dunia khususnya di Indonesia urang tercengang barang beli malah hesean keneh cash tibatan kredit. Kitulah Yahudi nyerang ka urang. Naon nu diharamkeun ku urang kunyana ditumbuh biak, kembang biak. Urang haram awewe teu make jilbab paksa teu meunang aya jilbab. Kudu katingal nyaurot awewe teh ping-pingna teu meunang kadeuleu disingkab-singkabkeun. Teu meunang aya anu make papanjangan. Kitulah Yahudi jeung Nasrani. Terus makin kadieuna makanan dan lain sebagainya. Waduh, wah. Sampai diundang ke urang ka dieu di zaman Pak Harto supaya nyana memproduksi di urang jadi karyawana. Ngeunaheun rarasaan. Tapi di sisi lain persatu benda untuk gereja, persatu benda untuk pembangunan sarana agama Kristen. Numentak atuhnya nama maju teh ku urang lantaran nu ngabiayana urang. Itulah pengkondisianan. Urang mah kuarin can aya anu nyiptakeun satu perusahaan per satu benda untuk Palestina misalnya. Padahal geus sabaraha puluh tahun Palestina perang. Tertutup mata hati Islam. Jeung deui memang dihalang-halangan ku orang Nasrani jeung orang Yahudi. Sampai ayeuna lah can aya usahawan secara internasional atau secara nasional menciptakeun lapangan kerja naon bae nyeun es bonbon misalnya atau korek api misalnya per satu es bonbon atau per korek api nyokotlah Rp10 untuk Palestina dan lain-lain can pernah atau untuk pembangunan masjid di mana dibutuhkeun taro nyebrang ka dunia lain mah ka negara lain mah meureun eungap di urang di Indonesia eueuh tadi atau memang meureun hese nyiptakeun barang nu kitu mah eta bae atuh urang mah per bala-bala yen bala-bala per bala-bala atuh 10 perak yang pembangunan masjid eueuh tadi boga kirang kosli dikersakeun bae ku Gusti hancurlah budaya-budaya Islam. Kula lain sakali ngadenge dina maulidan hiji aya kiai anu ngaulahkeun nusur sebab eta mah hanya sekedar kebersihan. Di zaman Nabi tidak ada menpul, gantilah cenah cak kiai ku menpul. Kadang ku ceuli sorangan. Eta kiaina nu sok biasa di istana. Mali bejakeun ngaranna hirup keneh kiaina.
tuh namun memang diganti kumenpul memerenanan atau orang unggal sholat mawah sikat asal sholat sikat jatuh gitu Kangjeng Nabi nyusur kayu nake kayu awak belah diadai lain saeutik ngadenge penceramah di Jawa Tengah hajut di Bandung termasuk di Jakarta bahwa baju tob mah budaya Arab bener emang maka di kita mah tidak usah pakai baju top, pakai batik, pakai baju kemeja, mantap. Nyana ngagorengkeun ka kiai anu khutbah Jumat make baju top. Budaya tah. Teu bisa maca kitab kajian buku mah eta mah kiai. Tadina sakola sanawiyah. Pasti tah mah kitu. Tah santren. Teu maca kitab tah kiai kos kitu. Aduh. Jadi kiai kumaha mah ngaraji, beuki leungit. Kuari terus-terusan di leungit. Seri Amerika. Terus kuari atuh HP nu teu baroga HP. Di jero kebutuhan diselap-selapkeun munkarat. Satu sisi orang butuh informasi, satu sisi orang butuh jang komunikasi. Di sisi lain kemungkaratan luar biasa melalui HP. Baru lama bobogohan teh hadarese lantaran boro-boro nanaon ngirim surat bagi make telegram hese luar kuari. Mantap ulah kaget lebaran nu leungit anak. Baru lama leungit anak embe doang. Kuari mah anak lah leungitan. Lain anak pamajikanna leungit deui lebaran saminggu pamajikan leungit. Ai salaki nama leungit teman teu kudu dicaritakeun. Emang biasa. Salaki leungit mah biasa. Ieu bapak majikan leungit, masyaallah. Terus bagian kadieu makin eueuh nuansa Islam ketika urang neuleuh di perkotaan Makomo. Tasabuh kuari antara muslim jeung kafir. Tasabuh. Datang ke orang ieu sih kafir apa Islam, ieu teh muslim apa kafir. Lantaran pakai sapake geus Al-Qur'an segala rupana eueuh ciri-ciri keislaman di kota mulai terus ke kampung ge kuari di handapeun tangkal awi diketos geus aya nu make anting gede lalaki ke anting make kongkorong tinggal sorana bae diganti titang gog jadi anjing teh budak atuh rantena gede leungeunna gede segala rupa gede di kongkorongan terus make anting eta geus budaya datang ka lembur-lembur dipermasalahkeun KTP bae geus ulah nyangkut-nyangkutkeun agama di Jakarta walaupun belum tentu tetapi isu geus luar biasa. Jakarta geus teu meunang aya suara azan Amerika deket kedutaanna memohon supaya tidak terdengar suara azan. Terus kebelah dieuna sekitar Jakarta tidak usah ada suara azan. Coba anu kumaha. Golok gerasa. Yang mencet mbek. Namun Jakarta anu dianggap kota metropolitan, anu dianggap kuat baheula mah ulah dikira. Jakarta teh budaya Betawi anu sangat religi. Dulu kali deres dulu Cengkareng kalulah kali deres mah mah menangnya kota Tangerang ieu Cengkarengna kemudian Serengseng terus kebelah itu Kebon Jeruk kebelah dituna terus eta teh lain laragaan daerah-daerah santri. Tanah Abang mah pan daerah Habib mah di dinya mah malah sumber pendidikan habaib di Tanah Abang. Kuari geus terkikis. Coba budaya Islam tegus kaserang terus kadanan urang endek nempelkeun undang-undang ieu mah kisos atau undang-undang salat, undang-undang zakat, undang-undang puasa atau undang-undang jual beli wah jararau. Sebab boro-boro Indonesia nu tiba heula demokrasi cacak-cacak Irak ya diajurkeun supaya demokrasi. Suriah lantaran terkuat di dunia Sunni diacak-acak supaya demokrasi. Mesir supaya demokrasi. Arab ulah aya kerajaan-kerajaan satungtung masih keneh aya kerajaan-kerajaan di demokrasi bak sudah terus bae diserang. Terakhir ke Iran, Yaman, Indonesia mah geus teu kudu diserang. Geus bertekuk lutut jasa kumaha inohong bae. Bikeun kabeh ka ditu jeung teuing rakyatna miskin ge. Asal atas nama negara bae sugih. Gitu di Indonesia mah
mual beres negara malam teu make aturan Al-Qur'anul Karim, make aturan manusia manu bener bisa disalahkeun, nu salah bisa dibenerkeun. Timbullah kejahatan-kejahatan di urang. Geus puguh ku ari urang mun ngadengi nu leungit sendal di masjid mah teu kudu dicaritakeun ambalayah tah. Leungit HP padu kicep doang leungit. Motor ditunjang di hareup Indomaret asup ka jero teu jadi acan balanjana mah kaluar deui geus kebo bisaan teh budak maling kebo 4 sekaligus 12 sekaligus berarti kan mau mobil eta wara geus laleungitan mobil dan lain sebagainya berarti rakyat teh geus jararahat. Nah naik deui ku ari ka pamerintahanana nyana nyebutkeun jararahat ka rakyat padahal nu leuwih jahat namanya rakyat mah paling gede maling motor, paling gede maling mobil. Ai pemerintah duit rakyat dileg-legan kunyana alabatan ore koros jahat. Jadi mah keur carita jahat kabehan. Wah rai mah kejahatan-kejahatan tah ieu lah demokrasi hasilna kos kieu. Sementara do pendidikan agama ngaleungitkeun agama mah asal daek ujana. Urang betah los teruskeun. Teu betah silahkeun kumaha urang dikembalikeun ka urang anu nyicingan nagara di jero kebangsaan Indonesia negara urang nu bakal dilanjutkeun ku anak incu urang. Tuh serangan terus makin ka dieu ayana di kota Tangerang Alam Sutra aya BSD. Terpisahlah ku ari rarasaan urang hirup urang jeung nyana. Baheula mah menyatu satu kabupaten terasa dulur kabeh nu aya di Tangerang, nu aya di Gondrong, nu aya di kitu naon Ciledug, nu aya di Balaraja Cikupa. Ketika aya perumahan aya sekat perasaan nyana-nyana urang-urang. Makin ka dieu makin terus dikembangkeun perumahan teh moal kebal deui terus ka pasar Kemis ka di Alam Sutra. Asal geus perumahan bae ge terasa terpisah. Terus kumaha nyana taneuh-taneuh nyana nu ngabangun-bangun nyana pamerintahan geus dibilu ka nyana lantaran terus bae dibere anaku nyana urang sakadar calangap ngajerit nyana disadiakeun sorga urang disadiakeun penjara ya tinggal kitu bae eta ye terus kudu budaya urang mah sakieu masih alhamdulillah bisa ngadengekeun pengajian bisa ngadengekeun ayat-ayat suci Al-Qur'an ke isuk pageto anak urang nu kuari umur 2-3 tahun. Meureun ketika nyana umur 30 tahun mah urang teh geus karolot atau geus maot. Nah ieu dek dikubahakeun sementara rarentul budaya-budaya asing, budaya-budaya Kristen, Yahudi dan lain sebagainya. Pendidikan Kristen digelam geus aya. Belah ditu mun leuleus seket-seketet kudu dicaritakeun wah pohar. Ngisi urang kabehan kan. Pamarentahna geus lain pamerintahan jang rakyat jang nu baroga duit. Jadi negara hukum-hukum so teh jang urang nu teu boga duit hukum aya jang nu boga duit hukum nu urang ngadengi baheula nu korupsi eta kamarana ku ari jauh dongengna cenah ka Singapura hajut hese nangkepna Masya Allah duit urang nu triliunan dibawa ku nyana ka ditu babagi moal salah teu ceuli datang ka teu babagi bae ge urang mah nu paling kotok bibir bengo bibir irung datang ka eueuh irung maling kotok disiksa nyana nu triliunan uncang-uncang hukum teh urang lamun nyaritakeun kejahatan di negara mun dicaritakeun rakyat bakal mawa bambu runcing ieu berarti turunan Belanda teh pangheulana camat ieu camat anak buah Belanda ieu patih tungtungna pan urang perang jeung urang kos kitulah negara demokrasi teh kejujuran jeung keadilan nu diharapkeun ku urang eueuh. Ieu mah keur carita urang mamacaan kitab fikih terus urayan hadis Kangjeng Nabi nu hadis Kangjeng Nabi nguraykeun Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'an eta kalamullah kalam Allah nu boga langit bumi katut esina ngantak urang mah bersyukur di jero negara demokrasi tetep urang iman ka Allah Subhanahu wa ta'ala bari dipake ku urang ala kadar nu ku urang mampu mah sabodo negara-negara urang-urang hakikat apa gitu sebentak sababaraha kiai guru-guru karunya amat aya jelema paeh keur ngajabat keur mah teu kaharti unggal guru Jawa Timur ngomong Jawa Tengah ngomong di urang di Banten mun aya jelema keur ngajabat paeh komo dulurna sediheuh kunaon emang nyana keur ngagugulung hukum Belanda keur ngalaksanakeun ngagung-ngagung hukum Belanda duh di akhirat tanggung jawabna kumaha
ayo kitu mah geus pensiun geus eureun rada deureus we jara geus leupas padahal teu kaharti kunaon sedihkeun amat guru aya nu maot bupati paeh sedihkeun keur ngajabat polisi paeh sedih horeng keur ngajabat keur ngagugulung hukum-hukum buatan nafsu buatan kafir diagung-agung kunyana lain ngagungkeun hukum Allah subhanahu wa ta'ala urang baru kali keur ngagungkeun hukum Allah ya kuari urang mun paeh sorga atuh mudah-mudahan we ji teka rasa urang masyaallah kari iya ya urusan kisos bagus sejarah rawuh jasa walil kisos hayatu ya ulil dia cek sara aya 2 hiji diat mughalazah nomor kedua aya diat mukhafafah sarua urusan diat nama kitu-kitu kenengan beda ngaran beda praktek bal mughalazah miatun minal ibil 100 onta dan carana bagi tilu wal miyam musalasa salah sunah ikatan wa salah sunah jazatan wa arbauna khalifatan ai mukhafafah ma miatun minal ibil sarwa ngan wal miyam muqamasa dibagi 5 isruna jazah wa isruna ikatan wa isruna bintu labun wa isruna ibnu labun wa isruna bintu makhad turun saya ti kadar itu ontana jeung cara pembagianana kulantaran di urang mah teu kalaku atuh pohoan bae teh bab diat teh diaji mah ku diaji bae geus teu karti keur ngaji lagi teu karti keur ngaji lagi teu karti ku sabab bisueuh nu make padahal ketika seseorang menganiaya di dunia ngabunuh misalnya lantaran negara urang lain negara demokrasi kabur misalnya benang atawa adik paling dihukum sakitu doang terus selesai urusan anak lain berarti terus selesai haji ngeusan diselesaikan di Rabbul Jalil di mahsyar tuntut menuntut nu ieu dibunuh nu ieu ngabunuh wah teu anggeus keur di alam dunia otomatis harita kan dipanggil RT na RT aya pembunuhan di lembur mana benar malaikat pernah diselesaikan entos dilaporkeun ku abdi ka lurah ya mana anggil lurah kumaha urang entos diselesaikan ku abdi dilaporkeun ka kecamatan ka polsek polsek lah panggil ka polsekna betul abdi diserahkeun ka kapolres kapolres teh kumaha ieu entos diselesaikan dihukum manehanana teh atau naik banding terus ka ditu ka Polda itu dipanggil ka Polda kos gila keputusan raja salah jana Jokowi panggil Jokowi teu bisa jawab nyanangan hehehe cilak-cilak hehehe rate teu selesai di dunia itu selesai ya wajar Jokowi kan ya saya kan ya saya katakan kembali deh ke kabinet menyian keputusan kabinet ini kan hasil rakyat di Pararangil bohong aing mah bener lah cak rakyat teh nih DPRD supaya nyana ngabela ke kami ternyata boro-boro ngabela nyana naik mobil kacangnya ditutup aya kami hampir ditimpakan ku kami bohong ke DPR Golkar goblok cek malaikat PDI sarua ai PKB samulkeun ai patilu komo oh nu bener tuh iyalah ngaranna maksiat berjamaah kolektif jadi selesaikan ke di dunia tuh selesai di akhirat tentu diselesaikan Masya Allah orang lamun kalinya pan inggis tah mantak kurang ngaji kuari henteu kapake di negara Indonesia minimal setelah nyaho penganiayaan ternyata berlanjut engke di akhirat diharapkan Gusti Allah minimal urang boga rem embung aing besi ke di akhirat berlanjut minimal jangan diri urang we geus atuh kan ai batur pan maling kagak bawa Polres tanya ke Polres berapa kamu nyolongnya 1 miliar begitu ya ya penjara entar udah saya yang kondisikan udah ya udah keluar betanya na dibisiki deui itu lihat coba lah menaling kamu nyolong apa saya nyolong ayam penjara seumur hidup wow kotok hiji seumur hidup Gusti doa geus arurusan Gusti ya kotok hiji bae lah imah teh hayang adengan ge eta hukum mana hukum Gusti Allah bagus kok mau kuari urang teh berhadapan jeung HAM
diselesaikan urusan hak asasi manusia. Boro-boro nyerekanan batur, nyerekanan pamajikan bae, pamajikan lapor saraki bisa dipenjara ku pamajikan. Nah naonan ieu negara urang. Masyaallah, masyaallah. Di pabelit urang mun nyaritakeun. Tah ieu mah urang ngabahas masalah ilmu Al-Qur'an lantaran urang iman ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang ku ngadengkeunana ge jadi ganjaran. Sanajan bari teu kapake. Mun ieu kapake asana kudu nyieunnan heula penjara. Lantaran nu paling lobangkeun penjara teh PNS. Nyana heula di penjara. Waduh. Rakyat betul sabara sebenarnya lamun nyarana homo kejahatan di tubuh pemerintah teh lain korupsi bae. Muringgak bulu urang lamun ngadenge ngan deres aya nu daraeke jadi pagawe. Deres daraeke. Jadi jelema anu sok maca Quran aja merenung mak embungin jadi pagawe. Embung sieun atuh jadi keyakinan nu pinuh ka Al-Qur'anul Karim sieun. Aduh aing ke di akhirat aku mah. Kuari mah berani nyogok. Jadi PMS nyogokna sabaraha geura? Sebelah siang ngomong tuh. Aduh ya Allah, dia telah kotori wasim hilang ditazamul lakilata dia koto ngabunuh kesalahan atau wasim hilang di urang mana sugan urang nu kurang dipanah teh tangkal buah nu geus dipersiapkeun ai barang kena ngagoak teh ngagoak orang Ki Zaid kasalahan adalah similauna ieu lah tazamul akilata wajib ka akilah nah akilah teh asobah selain daripada bapak jeung anak. Lamun Ki Zaid dibunuh ku Ki Umar, Zaid maut. Ki Umar setelah diinterogasi ternyata benar sebagai pembunuhnya, maka wajib bagi Ki Umar bayar diat untuk Ki Zaid. Tak eta nu mayar diatna lain Ki Zaid tapi keluarga nu mayar diatna keluarga Ki Umar sebagai pembunuhna. Saya akilah-akilahna yakni asobah-asobahna kok cak keluargana hanya anu ngabunuh aing nu mayar balikeun ketika Ki Umar anu kabunuh kan nyana maot dibayarlah ku pihak Ki Zaid kuari kan nu meunang warisanana teh tina pembunuhan akilahna sarua bae ulah ngajoak ketika mayar kan aing kababawanya anu ngabunuh ngajoak kabehan ulah wakan ngajoak ketika Ki Umar nu kabunuh meunang duit ngajoak teh sia hehehe anpan okosnya Zaid maut kemudian boga hutang 1 miliar kabeneran iya teboga anak aya ge pamajikan misal eta kapan pamajikan wajib di samping pamajikan kapan dulur Ki Zaid teh iya wajib bayar hutang bagi warisna sakumaha meunang warisan ternyata oh ieu teh dulurna aya ge mamang adi bapak mamang wajib kabeh mang mayarkeun mamang aya anak mamang wajib panjana eta ceurik eutik Arial goblok nyana anu boga hutang aing nu kudu mayar bisa ngajoak nyana balikeun ku ari ketika Ki Zaid maut kemudian teu boga anak teu boga pamajikan bagi warisna eta adalah jatuh ka mamang atawa ka uwana uwana aya anak mamang anak uwa kira-kira nyana ngajoak teh mah bukan teu boga cenah iman nya mah ngan anu maot aing nu menang warisan teu bisa kitu kadeutkeun kabeh urang sok aya ngeunana doang Masya Allah pokoknya mah Al-Quran mah geus teu kudu dibundang banding ketika urang meneliti tentang hukum Al-Quran timbullah jujur jeung adil Masya Allah kuari urang lamun nyaritakeun tentang hukum Al-Quran fankihu ma tawbalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba hiji lalaki opat boga pamajikan anak kuari si lalaki teh ieu adalah seorang lelaki anu bener-bener gagah awakna gagah kebutuhan biologisnya tinggi usahana maju
mobil ambalaya dan lain sebagainya. Iya pamajikan anak dicandung kebenaran jelema aya, kemudian jelema anu jagat dan lain sebagainya bungelnya ada dicandung nelenya anak mah bener tak bung dicandung dulu sejen digigirannya na ya salakina maot pamajikan anak ngabogaan yatim 12. Ayo coba atau boga anaknya nanti yatim aya 8 salakina dulur kan perlu perlindungan dulu tak adanya usahanya nanti bisa anak lupang gede nak kakak oleng usahana ya karena butuh kendar teta nu gagah teh mun neuleuh ka pamajikan anak mah tapi dulu kadinya karunya amat bebek karunya yatim kebal ka indung yatim talamun awewe na neuleuh Al-Qur'an kadinya aing ngeunaheun salaki aya di imah bae usahana atuh mapan tapi dulur aing ieu nu saagama jeung aing karunya amat garagap dadak mun aing ditinggalkeun ku salaki aju teu boga salaki deui kumaha coba taragap dadak sorangan tah lamun kos itu awewe teh Al-Qur'an teh adilna luar biasa bisa ngomong ka salaki ka emang teh ngamalkeun Qur'an gitu ka aduh masya Allah emang kunaon gitu aing mesti diamalkeun bae ayat fankihu ma tabalakum bisa emang kurang jauh eta karunya nya boga yatim 8 bu mangkani ngeueun usaha mun kula ditinggalkeun ku salaki nasibna seperti kitu pan karunya kak karena Allahan bae kak jujur adil Al-Qur'an boro-boro kos kitu sabenerna mah salakina gagah usahana gagah awakna teterek gagah lah kebutuhan biologisnya luar biasa kabeneran pamajikanana gering bengek deui teu bisa dialap suka jangan ke rumah sakit kemudian balik kan ke rumah sakit biayaan ku salakina tapi kan urusan hiji itu bisa kompromi kan hiji mah tapi ketika dikawin tetap baik marahnya anak pegatkeun baik bari ngek-ngekanya pegatkeun baik eta teu ngarasakeun nya na teu kieu aing muriang meureun salaki aing mah gagah jajag-jag sakit geus alhamdulillah nya urusan aing ka rumah sakit sakit belana luar biasa tapi pan meureunana nya hayang sosonoan kitu tah nya manggil ka dieu ka geus lah atuh kula mah kula ieu mah di rumah sakit wayah dibiayaan Jakarta dibiayaan jeung sajabana ieu mah beusi kakak deuk hayang kawin di kula ryogo eta Quran geunaheun biasa boro-boro jag-jag waring gas pamajikan bengek di rumah sakit masih teu izin keneh bae aju kabehan ngomong ulah ka dicandung bae di dinya ke dieu teh ieu mah sarua jeung dibunuh ku sia lain ku ieu coba eta pan nganyingsieunan bae eta Al-Quran teh ya mun ditaliti ku urang masya Allah jujur adil moal pati-pati nitah kitu sebab Allah teh maha segala-galana kesadaran urang lah anu kurang terbuka oh ya Allah ya Rabbi hese mentak kula menjadi presiden ujianana dianjurkeun atuh teh samarangan di dulu kelasna heula atuh jadi nyeun kelas 1, kelas 2, kelas 3 kelas 1 menang kelas 2 menang kelas 3 tuh menang Masya Allah wakil yakilu ibnun wa ibni amiha cek sagal ngasobahana lalaki huwa lu anak lalaki teh ibnu ibni amiha anak lalaki pamana si Zaid boga bapana boga adi kemudian eta adi bapa boga anak lalaki deh incu ti mamang eta ngasobah wa yuqaddamu lakrabu jeung diheulakeun leuwih deukeut dina masalah babayar seperti warisanana bae jadi nu leuwih deukeut lah sobah ka eta jani Umar ngabunuh ki Zaid mana nu terdekatna dulurna adi kakak etalah akrab belah ditu mamangna jeung gua etalah tingkatanana kalau mun anak dulur kayak mun anak mamang anak gua pain baki hasan pamayali lamun masih kene aya setelah dibagikeun ka akrab ka jelema yali nu ngiring-ngiringan dina akrabna kana eta akrab lah geus sakitu ge ieu mah moal dipake ieu sarua jeung diwarisan wa mudlin biabae ni jeung nu ngaranggeun nu ngantet ka kedua indung bapa
nu sarang geus diwijikeun di talian ku indung bapana eta ge sami bae yakilu ngasobah wal qadim atas ya cikal qadim akur bae cuma mutikun beres dari teken tina urusan asoban asap kuari asobah mutik pisan di urang dina berjalan ge geus jelema nu ngamerdekakeun ngaranna mutik eta teh jadi ngasobah ketika terjadi pembunuhan atuh mutikna aya ge asobana mutik cuma asobatuh kemudian mutikun nu ngamerdekakeun kan nu ngamerdekakeun mutikul mutik mutikul mutik asobana asobah mutikul mutik mun teu mutik jeung asobana asobah mutik jeung mutikul mutik maka pamutiku abil jani mutikna anu ngamerdekakeun ka bapana anu ngabunuh cuma asobatuh kemudian asobana mutiku abil jani cuma mutikul mutikil abi kemudian mutikna nu ngamerdekakeun kan merdekakeun bapana asobana wa kada tutulah abadan salilana la tikwa wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun mutawi kilahiki kufasal suji diatul khoto ila shibhil amdi talzamu akilata tawi diat khoto ikaluluputan atawa shibhil amdi wajib ladiyat al-aqilata ing asobahe wahum lan utawi aqilah asobatuhu iku asobahe al-jani illa lasla wal far'ani ngasalan furo angin bapalan anak wagila dan ucapakan nabalabaz iya aqilu ibnun huwa ibni amiha ya gilung asobah sobo imun anak lanang huwa tawiya imun taiku anak lanang saking anak lanang pamane yang marah wa yukadamul akrabulan dan dinginakan opo asobah kang lewat paim bagi asyawun pamayalihi maka lamun maksya basa wiji-wiji maka wong kang ngiring-ngiringan yaman ing akad wa mudlin dia bawain ilang kang nyantel kalawan bapak biangor wal qadim al-taswiyatu lan utawi kaul qadim iku al-taswiyatu madakan dan padakan suma mutikun kari-kari wong kang merdekakan suma sobatuhu kari-kari asobah motoko suma motiku kari-kari kang merdekakan ing motik suma asobatuhu kari-kari asobah motiku wa ila fa motiku abil janji wa ilam yakun motikun wala asobatuhu pamutiku abil jani magaiku mutiku abil jani suma asobatuhu gari-gari asobah mutiku abil jani suma mutiku labi wa asobatuhu gari-gari mutiku labi lan asobah mutiku labi wa kada abadan wa tikotuha kada lan lekai ki asobatuhu abadan ing dalam salawase